Hah? Bibi teh nanyaan? Yeh, bibi teh, kudu nalipak mane? Nya kitu deui, putri katilu, kaopat, kalima jeung kagenep. Pada nampik jeung nyarekan. Ayeuna anu katujuh, hideung naik ka para nyokot buntelan anu dibunikeun tea. Bring, diluanana, arindit, ninggalkeun kerajaan. Sanggeus leumpang tilu poe lilana, watas nagara geus jauh kaliwatan, breh, aya tegalan lega kacida, di tengahna ngajung kiring, batu sagede munding. Sideung muka buntelanana, gorehel, eusina teh, waluh batik sagede hulu. Kata waluh, kumanehna dibantingkeun kana batu tea. Bray, beulah. Baheula aya nagara anu geus narikolot. Raja Ing Prameswarina geus parupus, balad-baladna geus soncong lantaran kaboyong ku musuh. Demi anu nuluykeun kerajaan teh nyaeta putrana Rayana Tujuh, istri wungkul anu unggal poe ngalemprang be minun pada-pada kagungan papanggungan. Ari anu pangalitna da acan tiasa damel. Saman poe ulin bae dipikir leuit atawa di kolong papanggungan raka-rakana. Eta putri bungsu teu pisan dipikaasih ku saderek-saderekna. Ari barang tuangna sok balak kecerakan genepan bae, putri bungsu mah paling-paling dipaparin sesana. Eta oge aya nu nyaeuhkeun ka putri bungsu teh nyaeta anu pangais bungsu. Sok rajeun barang bere. Kitu oge susurumputan bae da sieun ku nulimaan. Demi putri bungsu nu matak teu dipikaasih ku raka-rakana teh, pedah teu tiasa didamel. Goreng patut deuih da sok ulin papanasan. Salirana hideung tur rambutna ngarambueuk rintit, raraina beureum balas ka poe. Teu kawas putri raja, ari raka-rakana mah nya gareulis nya palinter. Urang tunda heula eta putri anu tujuh ke urang sampeur deui ka payuna. Kacaritakeun di hiji kampung eta nagara aya hiji randa tengah tubuh gabung teu boga anak rea dombana. Ari nu sok ngarit pikeun dombana jeung nu sok ngangona nyaeta budak pulungna. Budak hideung kira-kira umur 7 taun. Eta budak hideung teh datang sorangan teu puguh indung bapana sasat ngadedetkeun maneh. Waktu datang, manehna mawa dua buntelan. Nuhiji dieusian pakeanana, ari nuhiji deui basa indung pulungna kacai nyeuseuhan disumputkeun di para. Budak hideung teh ku indung pulungna pohara dipikaasihna. Lain bae dumeh dombana beuki rea, tapi kudaekanana ongkoh. Kana pagawean awewe oge daekeun migawe sarta ngarti deui. Beuki gede, beuki pinter. Lila-lila, hiji mangsa, budak hideung teh, nyarita ka indung pulungna, kieu. Ma, kuring teh geus gede, geus hayang boga pamajikan. Syukur atuh bageur, ari boga kahayangan rabi mah, ambeh emak aya nu mantuan. Ceuk indung pulungna. Wayahna, emak kudu nanyaan ka putri raja anu tujuh, anu mana bae anu kersa ditikah ku kuring. Ceuk si hideung. Eleuh, Ujang. Urang teh kudu nalipak maneh, moal enya anak rahayat leutik nanyaan putra raja. Ceuk indung pulungna. Ah, mak mah, kapan sarua itu jelema urang jelema. Ceuk si hideung. Enya, tapi harkat darajatna leuwih luhur itu. Ceuk indungna deui. Yeuh, mak, kapan saur emak cenah ulah mopo bari nanggung, gerak cobian bae heula. Atuh. Wegah-wegah oge, kencling, indung pulungna indit, nyumponan kahayang anak pulungna. Imiti kebumina putri anu cikal.
Sampurasun nun, aya cali. Cek Bibi indung pulung nasi hideung. Aya, aeh si Bibi indung pulung si hideung. Aya naon Bibi? Cek Putri Cikal. Nah, ku naon Bi? Pun anak mu hideung tea, hayang gaduh pamajikan cenah. Kumaha agan kersa ditikah kumanehna? Ni Putri ngadeg bari mulak cangkeng, ngagorowok. Kami kudu kawin ka anak pulung cacah, hideung deui keheulaanan. Kami eling keneh. Tuluy nunjuk kaluar maniti bentik-bentik curugna. Omongna kaditu gerah balik, maneh ulah ka dieu-dieu deui. Si Bibi balik bari rambisak. Datang ka imahna ditanya ku si hideung. Kumaha hasilna, Ma? Jawab indung pulungna bari rambai cimata. Duh, Ujang, lain bae ditampi, tapi emak dicarekan sarta diusir. Ku Putri anu cikal, Mak? Cek anakna. Jamak sakitu mah, Mak. Ayo nama, cobian ka Putri sanesna. Pencering deui, si Bibi indit. Ayo nama, ka Putri anu kadua. Sampurasunun, aya cali. Cek si Bibi. Aya, aeh si Bibi, indung pulung si hideung. Aya naon Bibi? Hampura Bibi gan. Nah ku naon Bi? Anak pulung Bibi nu hideung tea, hayang boga pamajikan. Kumaha agan kersa ditikah kumanehna? Hah? Bibi teh nanyaan? Yeh Bibi teh, kudu nalipak maneh. Moalnya cacah kuricakan nanyaan Putri Raja. Kaditu gerah balik. Ulah datang deui ka dieu. Nya kitu deui, Putri katilu, kaopat, kalima jeung kagenep. Pada nampik jeung nyarekan. Ayeuna anu katujuh. Sampurasunun, aya cali. Cek si Bibi. Aya, aeh si Bibi geningan. Aya naon Bi? Anak pulung Bibi anu hideung tea, hayang ngeun boga pamajikan. Kumaha agan kersa upami ditikah kumanehna? Bibi teh nanyaan. Leres gan. Putri teh ngahuleng di lapisan. Dina manahna ngagerentes. Aing hirup sorangan. Dulur-dulur eueuh nu nyaahan. Mending aing boga salaki. Kajeun ka anak pulung cacah sarta hideung ge. Dasar ua papada jelema. Kumaha agan kersa? Cek si Bibi bangun teu sabar. Terus Nyi Putri nyaur. Lamaran Bibi kukuring ditarima. Mangga. Pami kitu mah agan ayeuna pisan urang ka imah Bibi. Jadinya si Bibi bari ngagandeng Nyi Bungsu balik ka imahna. Tapi ka imahna tuluy Nyi Putri disiraman, diruruan, dikasayan, cengelek. Jadi Putri gelis kawanti-wanti, endah kabina-bina, kaya bandingan anak. Sarta gesawawa, panganggona hurung herang. Ari si hideung atau heun pisan, tuluy ngomong ka indung pulungna, pokna. Ma, mun kuring kawin di dieu, moal hade. Sabab caket teuing jeung saderek-saderek Nyi Putri. Ayeuna mah nyieun lembur anyar be anu tebih di dieu. Hade ari kitu mah. Kumaha maneh bae. Cengelek, si hideung jadi satria, kasep, jeleg, nagara, jelema pahibut, pasar rame, kunu daragang, jeung kunu baralanja. Imah paragpag, karaton, agreng, ngajengleng. Hayu, lalebet, da ieu teh tempat urang cicing. Cek satria, sanggeus saralik dina korsi gading,
sarsor menjuguhan, badega mungguh pabaliut kurea-reana. Kamana ari anak pulung emak, Raden? Cek si Bibi, kasatria. Kapan ieu, mak? Hideung soteh nyamur, rupi nu asli mah ieu. Ngaran kuring, asli nama Pangeran Danuwarsa. Kuring teh putra raja, Ibu Rama geus parupus. Nagarana geus sarem. Ari ngaran nagara ieu karajaan naon namina? Ceuk Nyi Putri. Kungkang rek dinamian nagara Cihideung Girang. Sae. Gancaning carita tilu poe di harita di eta nagara pesta rame kacida. Mestakeun istrenan Pangeran Danuwarsa jeneng raja. Sekalian nikah ka Nyi Putri Arumasari. Ibu pulungna jadi sesepuh di karaton. Pemirsa, rupina mung sakitu anu biasa kapihatur, pirang langkungna simkuring nuhun kendhah punten. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.